Hmm. Oh, 40 A. Turbo A. Hampura. Kirang tukang ya? Oh ya, mohon. Punten. Ya, hatur nuhun. Aduh, lumayan kotor Cik urang rada kasih sih heula. Urang lapan heula. Soalnya aduh dekal anyar aing melayan naon Wah, untung alhamdulillah moal naon lah insyaallah. Tapi mah di Kaneboan. Duh, aing mah Anjir. Enggak lah, lumayan lah. Teu ieu teuing. Rapi sebenarnya mah. Tuh, lumayan. Iya panas. Udah lah, mantap.
8 di imah deh lah. hmm. Jalur tengah hujan iya mal ya. Jalur tengah banjir mal ya. Aduh malah jalur dia lu banjir deh. So duluan bisa kacipratan aing mah. Kacipratan kan karunya sepak warna leutik nu orang tukang. Neangan baut heula ieu baut belakang rada longgar. Akhirnya sampai rumah juga nggak hujan. Waduh,
Aduh, rada ancang-ancang di dia ya. Jual baut iya teh, bisa jual baut iya, tah ya, tah baut ujung murna, ayam meren ya. Oh mulai macet, baut ukuran seberanya, tak apal saya. Iya, tah asap sakia lah, nu penting mah ujung murna. Hah? Ya, hayang meser jeung murna. Aduh. Cobian lah nya kedatnya. Airingna ya. Eta soalnya masuk ka ieu euy, ka ruang eta. Oh iya ya. Tolui gede tia ya tak? Ya. Cobian heula nya. Nu ieu ujung murna ya. Tapi aya nu pondokna teu?
Nu panjang ya ieu mah ya. Tayanya iya sarua lain. Ya,